Sanaon urang dadae kanan jadi guru dunia. Diwakilan ku Pak Dedi. Mangga pemirsa. Langsung ngejawab. Ya, langsung. Punten kasadayana. Ninggal situasi Pak, anak-anak ayeuna di kelas 3 SD aranjeunana tos aralimun ngaos seueur kelas 3 SD dugikeun ka kelas genep komo janten terpanggil untuk melaksanakan pengajian dinia. Tadi biasa ngaos teh wengi gitu nya Pak, ngaos wengi ternyata ieu tambih dia teh kirang dina ngaos wengi. Akhirna nya membentuk wadah dinia kanggo supaya aya kesemangatan panginten dina pengaosna. Abdi sering jalan-jalan di jalan Desa Abdi lah di Sukasari di kawit perweh dugikeun ka Pasir Maung magrib seueur anu masih nongkrong di perjalanan di jalan didinya dina usia SD kelas 3 kelas 4. Ada pergeseran paradigma belajar. Lamun baheula mah Bapak Ibu guru anu aktif, siswa pasif. Jadi guru anu ngawolah, daek teu daek, ngarti teu ngarti diwowolkeun. Paradigma pembelajaran hari ini Bapak Ibu bergeser, bukan lagi guru yang aktif, tetapi murid nu kedah aktif. Guru mah mung saukur ngarahkeun supaya naon anu jadi tujuan pembelajaran dina poe eta dugi, supaya dugi nah murid nu aktif. Guru mah mung saukur ngarahkeun wungkul. Lamun pembelajaran di dunia parantos itu disebutna pembelajaran aktif. Pembelajaran di dunia itu jadi pembelajaran aktif. Nah, alasanna pangakudu pembelajaran urang pembelajaran aktif supaya hasil tina diajak maksimal. Supaya naon cenah? Supaya pembelajaran di dunia itu maksimal, maksimum. Lamun peserta didik tetap pasif, urang aktif, ngan saukur budak urang nu diajar di urang mung saukur jadi pendengar setia. Jadi pendengar setia. Upami dirobah tina mendengarkan janten aktif itu akan maksimum luar biasa. Aya hiji ahli nyanggepkeun lamun urang apa yang saya dengar saya lupa, apa yang saya lihat saya ingat, apa yang saya lakukan saya paham. Jadi apa yang saya dengar saya lupa, apa yang saya lihat saya ingat, apa yang saya lakukan saya paham. Hartos naon upami urang ngatik ngadidik barudak urang di dunia mung saukur nganggo cara ceramah urang aktif budak pasif engke hasilna teh poho lupa. Saya dengar saya lupa, saya lihat saya ingat, saya lakukan saya paham. Yang mengolah gurulah yang meramu pembelajaran sehingga pembelajaran itu menjadi sebuah pembelajaran yang aktif.
jadi guru teh penterjemah kurikulum. Terjemahkan kurikulum, ramu, racik, sehingga jadi ramuan racikan yang merangsang. Kapungkur kan soal gini kayak ramuan Madura, kayak ramuan mana deh? Mesir, kayak ramuan mana deh? Nah, ini disebut pengembangan kurikulum. Di lapor mangga tingali. Di Sulawesi Barat itu ada satu pulau namanya Majene. Diklik, nah kita map, diklik, nah itu ada merah Majene. Tinggali Majene. Kira jelas, guys, api-api jelas lah, bukan desa. Nah, api-api jelas. Ada satu pulau di Provinsi Sulawesi Barat itu namanya Majene. Cipunten ya, ngaros kaburu-buru dunia di Sindang Asih. Upami di Jawa Barat. Naon Pak? Kalau di Jawa Barat ada apa coba? Di Sulawesi Barat ada satu pulau namanya Majene. Kalau di Jawa Barat, nah Majenang. Majenang, sebenarnya harus saya. Dan menjadi seorang peracik. Sehingga proses pembelajaran di dunia, kurikulum yang datang, Kepdirjen Pendis 2350 2012 diterjemahkan, kemudian diramu, diracik dengan ramuan dan racikan yang hebat, dengan ramuan dan racikan yang aduhai, sehingga merangsang kreativitas anak. Sehingga kalau anak sudah berkreativitas dalam proses pembelajaran, itulah akan tercapai pembelajaran yang maksimum. Strategina hartosna urang ngarencanakeun heula naon anu rek diajarkeun gitu. Hartosna ngajar urang ulah ujug-ujug prung. Ngajar ulah ujug-ujug prung. Kedah direncanakeun heula langkung dipayung. Dinten ieu pelajarana akidah akhlak rek ngadugikeun tentang iman ka Gusti Allah, iman kepada Allah, maka direncanakanlah untuk mencapai supaya anak itu memahami kemudian meyakini tentang iman kepada Allah, direncanakan mimiti bade naon heula, teras santos eta bade kumaha, teras satos kitu bade dikumahakeun, satos dikumahakeun teras bade dikumahakeun deui. Bade naon tah? Teras masuk karena kegiatan inti tadi tentang iman kepada Allah bade dikumahakeun. Ngadugikeun tentang iman kepada Allah teh. Teras di bagian penutup paling terencanakeun tilu hal eta. Lamun ku urang sadaya direncanakeun, maka strategi pembelajaran anu dipasang ku urang insyaallah bakal ngahasilkeun. Ngahasilkeun proses pembelajaran anu sesuai sareng tujuan. Nah, ditambih we embel-embel salin strategi pembelajaran anu kumaha, tambahan nganggo aktif. Jadi strategi pembelajaran aktif hartosna rencana pikeun mudah tujuan pembelajaran dina poe eta baik pembelajaranna aktif tadi teh di awal. Nah, tulis sebab strategi pembelajaran aktif. Yang dimaksud dengan strategi pembelajaran aktif itu strategi diajar anu ngajak siswana supaya diajarna aktif. Ulah naon teh tadi? Ulah pasif. Hok cai we kasar.
budak teh salam ngadaguan laleur anu kumaha ngadaguan laleur nu asup tahu anu iga kitu. Jadi pembelajaran aktif itu pembelajaran yang mengajak siswa untuk belajar secara aktif. Mana cenah pembelajaran aktif teh kedah kumaha seueur ibu-ibu bapak-bapak macam-macam strategi pembelajaran aktif itu ada 46 jurus-jurus. Iya dijajah kubro ya siap kopiah tuh kayaknya. Ada 46 jurus anu tiasa kurang dianggo supaya pembelajaran di dunia itu menjadi pembelajaran aktif. Mangga kantun diaos tah hiji naon, dua naon, tilu naon. Geus teu katingali bari deui. Aduh. Allahumma sholli ala Muhammad. Tah, urang candak we. Tina 46 jurus da moal seet. Moal cekap yang moal seet. Moal cekap wakosna jigana. Lamun bade di hiji-hiji diwincik mah kitu nya. Cuang candak tina 46 teh sasawiosna we tah aya disebut strategi pembelajaran teks acak. Iya salah satu jurus supaya pembelajaran di dunia itu pembelajaran apa mah aktif. Salambar. Salambar tentang materi nu bade didugikeun dinten eta. Teras eta materi nu sakebet potongan. Jadi sababaraha potong. Satos dipotong jadi sababaraha potong. Tiasa dipotongan per kalimat, tiasa dipotongan per 2 kalimat. Teras eta potongan-potongan bagikeun ka saha? Ka murid ini peserta didik urang. Bagikeun potongan-potongan eta. Kelompokkeun heula muridna. Kitu nya. Kelompokkeun heula. Jadi sababaraha kelompok pasihan eta. Nutos di potongan tadi. Teras tugaskeun masing-masing kelompok nyusun eta naon? Nyusun eta teks anu tadi dipotongan ku urang. Cek kinten-kintenna saha aktif di dieu. Urang tingger-tingger nepi ka rantang urang. Beuheung nerangkeun atanapi budak anu bakal aktif. Budak nu bakal aktif. Non aktifna nyusun kembali. Potongan-potongan bacaan tadi disusun sehingga menjadi sebuah susunan yang tersusun rapi. Iman kepada Allah judulnya. Iman kepada Allah adalah terus titik berpikahkan. Jadi budak anu aktif milari tentang materi iman kepada Allah itu dengan bantuan teks yang diajarkan. Dengan presentasi dan tiap-tiap kategori tersebut berikan poin-poin penting terkait materi pelajaran. Urang guru upamanya bade ngadamel sistem katsot supaya aktif pembelajaran anak. Urang guru ngadamel kertas. Dina kertas eta teh diseratan urang misalnya rukun sholat. Teras nu kadua satos rukun sholat damel deui kertas. Kertas naon nu kadua? Eusina tentang rukun sholat. Misalnya nomor hiji rukun sholat isok jadi baluang kieu nya itu jolok sok mah rukun sholat lagi jadi hilap sujud sahwi hiji yang kesapi-api lah hiji niat atras engke wargi sadaya potongan-potongan tadi kartu-kartu tadi
rukun sholat judulnya. Terus nomor hiji niat. Berkelilinglah anak-anak itu mencari niat si ngagabung jeung anu judulna rukun sholat. Nu sanes si ngagabung sareng syarat sahna sholat. Nah setelah bergabung nanti budak sina ngajelaskeun naon nu disebat rukun sholat teh. Terus naon geusina rukun sholat teh. Terus kelompok 2 atanapi grup kedua sina ngumpul syarat sholat teh naon, eusina syarat sholat naon. Saat di berkeliling milarian pasangan-pasangan tina rukun sholat jeung syarat sholat kapayun budak sina ngadugikeun rukun sholat teh bla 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 bla. Eusina hiji niat, 2 naon, 3 naon, jelaskeun budak.